Kuari maya jelema cinta jasa ka awewe, masya Allah. Menang rayu-rayu nyana, tidak ada duanya engkau di dunia embal. Sampai kapan dan sampai dimanapun sebelum engkau menjadi milikku akan ku kejar. Pahara jasa. Tetap akan ku kejar kau, walaupun bagaimana aku adalah seorang laki-laki pembeli. Walaupun bagaimana tetap akan ku kejar. Menurut perasaanku di dunia hanya engkau yang tercantik. Sejuta bintang di langit satu yang bercahaya. Pahara jasa. Ya Allah, akhirnya langsung nyana daekeun. Ku terima cintamu. Masya Allah, beuh bahagia jasa pohara. Ya Allah, akan ku jaga engkau jangan pun ada orang jahat nyamuk andai kata. Akan ku tepak. Tidak boleh terluka dirimu lebih-lebih hatimu. Aku merasa sejuk ketika aku melihat wajahmu di tengah matahari yang ereng-erengan. Masya Allah, karim. Akhirnya lalakina menyintai kawalan-awan agak itu kena saling menyintai. Tapi ngaran agen lalaki mah gombal neuleuh awewe anu leuwih geulis deui padahal mah bobogan geus sataun dua kataun pindah cintana ka nu sejen tinggal awewe bae ngap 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 bae. Masya Allah, surga yang kau janjikan neraka yang kau berikan. Manis yang kau janjikan tapi pahit yang kurasakan. Oh, pohara jasa. Dulu kau berlutut di kakiku untuk mendapatkan cintaku hingga terbuka hati-hatiku, pintu hati. Oh, pohara jasa itu bahasa. Ya Allah, ya Rabbi, pohara. Tetapi setelah aku mencintaimu, engkau begitu mudah meninggalkanku. Ah. Akhirnya mesantren ke Grogol. Mesantren ke Grogol akibat cinta. Kemudian putus cinta anak ke Grogol. Cinta motor putus motornya Grogol bagian anak. Cinta mobil putus mobilnya Grogol bagian anak. Cinta wanita putus jeng dipake ke cinta anak Grogol bagian anak. Mesantren kan di Grogol. Impus. Urang teh lamun nyuratan ka Kabogoh ku ari teh. Engkau adalah kekasihku tercantik di dunia. Tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu. Terik matahari yang panas menjengat ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, tete pohara jasa. Pohara jasa. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Wassalam Jeki. Dibaca kok itu ngeleket teh. Eta bisa teh ya. Asa jauh jeung nyana. Jauh teh jeung bebene. Urang bisa kos gitu. Ketika urang harep-harepan jeung bebene, wajahmu dia tolol tuh. Nges lain ulah-ulah nges wajahmu. Wajahmu nges deket batoel. Nges toel, nges ulah wajahmu, wajahmu ku harima nges. Nges bae langsung toel, urang lagi perum jadi toel-toel terus. Nges lain wayah ngomong, lamun jauh urang ngomong. Lamun deket ba, tu nges sulit aku berbicara di hadapan. Tidak ada yang dapat ku katakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek. Ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, suara jasa panetan. Wow, nislah terus. Tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya ragapan-ragapan. Ya keur carita, jauh mah urang bisa jeung surat, deket mah teu bisa.
Enggak bisa orang di jauh mah di jauh santri ge kukuna sok kadenge. Aduh, Sarwiti I love you. Coba deketkeun ta awewena. Teteh ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Wow, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tanya ke Allah, nu jauh bisa alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin terjemahkeun ku hate jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deket ba, sia naonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillah alhamdulillahan. Allahu Akbar atuh geus sia aing Akbar ku sia kunaon disebut. Aja kumaha atuh? Atuhlah disebut atuh sia sampai aing geus aya di dinya. Entar salatna ge beda. Atuhlah kul kos kitu mikung ngaranana. Mantap tetap syariat dan syariat ngan geus liwat di syariat alamna kuali geus alam tariqah geus salat lagi geus lain deui asa aya Allah Allahu Akbar geus lain Allah nu maha agung geus hese eta mah hese diterjemahkeun lah sebab salat perasaan kamari keur di syariat nyana Allah yang maha besar subhana rabbiyal azim bihamdihi maha suci Tuhanku yang maha agung eta mah terjemahan ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu ketika geus deket jasa jeung Allah wa nahnu aqrabu min hablil warid asa kadeuleu Allah teh kamari mah asa dideuleukeun kamari mah asa neuleu aya asa dideuleukeun mah jauh kene ieu asa neuleu ka Allah teh deuleu ka Allah emang deuleu ka Allah kumaha panaya asma sifatna. Ayo nelezat tak? Nelezat namang ke orang edan. Mual kuat Kanjeng Nabi Musa ge nek nelegus ya Allah di Gunung Tur Sina. Eta tea lain edan-edan de sakar ngarana. Sakar tea fana ngarana. Poho tina dunia inget ngan ka Allah doang. Fana ngarana. Ta kuari ge kuari urang ta. Lamun luhur pangkat. Kos gitu baik ketika sholat tea Allahu Akbar. Geus hese nyaritakeunana terus babacaan teh asa dituntun ku Allah, asa Allah bae. Ieu mah keur carita deukeutna ka Gusti Allah. Nah, iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangajak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun iman ka kaula. Alladzina yasma'una jelma nu ngadarangekeun setelah ngadenge terus nyana maham terus nyin itibar nyin contoh leketeh hatena teh oh nu diucapkeun ku Muhammad teh bener pangeran teh Allah alladzi khalaqas samawati wal ard adh-dhahir wal batin terus warrahmanur rahimul malikul kudus salamul muminul muhaimil azizul jabbarul mutakabbir terus teh asma-asma Allah ngaranna ta ieu Gusti Allah teh kos kitu tah oh bener Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an digawe naon belajar henteu sekolah henteu masantren henteu guguru henteu ngaguru henteu tapi ternyata bisa lamun lain mukjizat moal bisa. Numantak mujizat teu sambarangan teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim. Teu sakabeh jelema dibere mampu maca mujizat. Teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mujizat. Teu sakabeh jelema ngajelaskeun mujizat bisa. Lantaran eta mah jelema pilihan-pilihan Allah. Nah, ieu mujizat teh lamun urang ngadengekeun urayan Al-Qur'an leketeh hate al-mujiz. Al-mujiz teh hartina ngapeskeun. Urang juara geledegan ngadenge urayan Al-Qur'an eueuhna naonan horeng awak aing janu gagah mah Gusti Allah janu hebat mah Gusti Allah nu maha kawasa mah Gusti Allah aing gagah sote di lapangan ku batur di jawara-jawara horeng aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunanan ieu mah jadi kerak neraka leketeh ketika aya kiai pohara jasa ilmuna. Kemudian ngadenge urayan Al-Qur'an wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah tah ilmu Kanjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna, ilmu Kanjeng Nabi Khadir bae nu sakitu hebatna. Lantaran kahebatanana teh geus hese ngajagjagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut
aju simet sukuna di kalautkeun sanggeus sakitu nyana ka luhur aya ngeclak cai dina suku simet nyaksak deui ka laut cak Kangjeng Nabi Hidir ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak dina suku simet ka laut tah laut ilmu Allah ilmu urang mah nu ngeclakna atuh leutik saha lain papah teh cak Kangjeng Nabi Hidir geus kiai profesor dokter anu sok itu hebatna agung ku ilmuna sasar sia mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jeung teu daya teu bae kumatur di kiai-kiai Gusti kudu di kiai-kiai kumatur di buya-buya ih banya di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah di abah-abah atuh abah mah dukun bareng ka dituna lemah di hareupeun Allah wa ma utitu minal ilmi illa qalila endek daun di hareupeun Allah nu dibanggakeun endek daun di hareupeun Allah nu disombongkeun gagah tandingan Gusti Allah ilmu tandingan Gusti Allah orang-orang mah abid orang-orang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah nang saha eta tanya hok itu Al-Qur'anul Karim al-mujiz Qur'an ngapeskeun ka setiap jelema saha bae lamun dek aya urayan Al-Qur'an.